Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ikhwan fillah rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna parantos ngajelaskeun kisah opat jalma di kalangan Bani Israil ngagaduhan umur 80 tahun tapi walam yasillaha tapi teu pernah maksiat ke Allah walau turpatain sok sanajan ngan sakeuceup mata gitu. Para sahabat nu ngabanungan eta kisah hayeungeun boga umur berkualitas tapi mana mungkin aya nu geus 50 60 nu mungkin umur 80 tahun itu ngabogaan umur anu sakitu panjangna sedangkan umur umat Nabi Muhammad bener rata-rata 60 tahunan. Akhirnya nalika para sahabat hoyeungeun boga umur berkualitas ngeusi ku amal soleh gitu kan, akhirnya turun surat Al-Qadar. Ya Muhammad, sok sanajan umat anjeun boga umur teu 80 tahun tapi Allah maparin hiji peuting leuwih alus batan 1000 bulan. Itu asbabun nuzul surat Al-Qadar. Asbabun nuzul itu jadi indikasi memahami kamana loyogna eta surat. Anu kadua pikeun memahami surat Al-Qadar itu oge memahami ilmu munasabatus suar, keterkaitan surat samemehna sareng sanggeusna. Samemehna nyata surat Al-Alaq itu wahyu anu munggaran. Inti wahyu itu kalamullah pikeun mendalami Al-Qur'an atau wahyu Allah tetep urang kudu iqra. Ilmu itu teu bisa datang sorangan tapi audu alama bil qalam. Kudu belajar ngelawatan media. Aya oge alamal insana ma lam ya'lam, ilmu laduni anu dipasikeun ku Allah ka para nabi itu teu ngaliwatan proses belajar mengajar. Jadi thalabul ilmi itu nepi ka cek Nabi minal mahdi ila lahdi bahasana oge. Tidak ada tua untuk belajar sepanjang hayat. Nah di surat Al-Qadar itu kualitas umur nu dipandu ku Al-Qur'an ku wahyu sapeuting leuwih alus batan hirup 1000 bulan. Nabi kairaha urang dipandu ku Al-Qur'an. Memang hatam matlail fajri nepikeun ka bijil fajar. Fajar teh kumaha? Nah subuh malaikat teh aya ditinggal tina surat Al-Bayyinah. Dina Al-Bayyinah itu aya khairul bariyah, aya syarrul bariyah. Jalma nu dipandu ku Al-Qur'an itu bakal menjadi khairul bariyah. Rasulullah nalika disebut ya khairul bariyah cek Rasul teu wasa lain kuring. Khairul bariyah meta Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi Lailatul Qadar itu umur berkualitas jika Nabi Ibrahim alaihissalam.
nepi ka iraha engke al jajalah nyambung nanti hatta matlal fajri teh nyaeta nepikeun ka bu'thiroma fil kubur. Da ayat menyambung terus gitu. Teu bisa memahami al-qadar secara sepihak gitu. Nah urang jelaskeun A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu ayat ujug-ujug inna anjalnahu, huna domir ka mana gitu. Ta ieu disebutna li ta'dim. Inna anzalnahu, lamun hayang hirup berkualitas, mun hayang hirup bener tur bener gitu, maka kami nurunkeun panduan hirup nyata Al-Qur'an. Inna anzalnahu, sanyana kami ngalungsurkeun Al-Qur'an, hu itu Al-Qur'an. Lailatul Qadri dina peutingan anu mulia atau disebut Lailatul Qadar. Memang Al-Qur'an lungsur itu aya anu sakaligus 30 juzna. Itu dina kitab At-Tibyan fi Ulumul Qur'an itu dijelaskeun kalau mahfud turun sekaligus matak ayat-ayat bal huwa Qur'anun Majid fi lauhim mahfud. Tiloh mahfud itu turun sekaligus ka Baitul Izzah namina teh. Ti Baitul Izzah ka Samai Dunya turun sekaligus. Nah ti bait Samai Dunya dilungsurkeun ke malaikat Jibril ka Rasulullah salami 22 tahun 2 bulan 22 poe lah. Rumusna mangka 2 we 5. Nu matak aya redaksi angzala aya nazala. Angzala mah turun sakaligus 60 aya 63 ayat angzala teh. Upi menazala itu 12 ayat. Tah Lailatul Qadar lungsurna Al-Qur'an disebut Lailatul Qadar. Di eta mah geus berlalu urang itu apal iraha turuna ngan syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an, di bulan Ramadan. Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika Ramadan berusia gitu kan 20 poe terakhir bulan Ramadan, 10 akhir bulan Ramadan itu bakal turun Lailatul Qadar. Nah Lailatul Qadar teh naon? Rasulullah bade ngaduwikeun tapi patamisuha pek we teangan ku anjeun. Ti iraha di mana nenganna pil witri. Dina witir, witir ge cenah tu ganjil dina bahasa Arab. Aya witir hartina aya opat lah minimal ku Padang Kasim Guring. Al witir yang paling terkenal di kalangan Arab mah nyata gondewah pikeun ngablasatkeun panah. Tali gondewah pikeun ngablasatkeun panah ngaranna al witru. Mun dina ketepel makaretna teh kitunya. Itulah mun dibetot ka tukang itu ngablasatkeun jauh. Mun urang rek ngajeleng mundur heula. Pasti ngejelengna jauh. Itu al-witru. Nu kadua, tambang anu pageuh tarik leutik terkuat itu disebut nama ngapayun. Disebutna al-witru. Kasampurnaan sifat Allah disebut al-witru. Geningan dina hadis Bukhari Muslim, saya sunnah Allah ngagadugan 88 Asmaul Husna 100 kurang hiji. Terus saja manu ngamalkeun 88 sifat Allah abus ka surga. Wa huwa witrun, Allah itu witir. Tapi witir dinya mah kasampurnaan sifat. Yuhibul witro mikaresep kanu witir. Jalma witurnya mah ganjil dalam arti arti deketna ganjil
harti jauhna hartosna memiliki mental juara ka masjid pangheulana jiuk pangharemna itu witrun ngaranna cik aya juara paneuri eta teh heula lamun maraton mun lompat nah itu kasampurnaan sifat ngaranna witrun tah kitu aya harti ganjil aya harti jauh model kieu lah gede hulu mungkin huluna gede atau dalam arti sombong si eta mah gede hulu naon kitu helmnya nu abus tah eta mah gede hulu asli si eta mah tarananya gede hulu artina naon sombong bahasa Arab ya sami aya seperti kieu atadruna marukuk anjeun apa teh nu mandul cek sahabat nu mandul mah teu boga anak cek Nabi boga anak loba ngan eueuh nu soleh sarua jeung mandul kitu apa teh nu bangkrut cek Nabi teh nya nu bangkrut mah ya Rasulullah teu boga nanaon cek Rasul nu bangkrut teh jalma anu loba pakaya abus ka surga loba ganjaran loba mencacarema deui ka batur akhirna beak di Nabi ataduna musbil apa teh musbil musbil itu jalma anu nuruban mata kaki anu berarti disebutna musbil aya musbil harti deukeut nutupan mata kaki aya musbil hartina jauh dina harti takabur sombong Abu Bakar ya Rasul abdi kalabat musbil nu sombong teh henteu da anjeunna mah teu sombong kitu. Jadi darwe calana teh kala luhur supaya musbil anu itu salah kacida dina harti pek bae ari kitu tapi ulah mayok batur nu nutupan mata kaki itu takabur gitu. Sim kuring pernah dicerak tah ieu teh suku kurang Bogor. Pada salat sarung teh salatna nutupan mata kaki. Antapinar teh bahasa kitu anjeun dina neraka cek sing kuring teh tiraha maneh menang tugas ti Allah pikeun ngabuskeun ka neraka boteng di dinya pangeulana teh kitu. Al musbilu pinar anjeun apa teh kana balago. Ngahulang geus capek lah kitu. Pek bae erek ngatung tapi ulah ngajak oleh ulah ngecap ka batur eta teh ahli neraka ulah kitu cing teh atuh. Urang diskusi we sing jujur cing teh kitu. Diajak diskusi mah lah teu meunang jidal jidal ge teu naon wajadilhum bila tiyasan teu naon pikeun nutupan kakurangan disebut teh jidal kitu di urang mah. Nah urang teraskeun lungsurna Al-Qur'an itu aya dua tahapnya aya angzala nu matak Rasulullah mah anjeunna unggal Ramadan itu tadarus teh nu hiji maca nu hiji ngabandungan ngagiling hari asalna teh muter kitu. Nah itu tadarus jadi tadarus mah ulah maca kabeh mun limaan teh nu hiji maca nu opat sare teh gitulah nu hiji maca nu hiji tibra ulah kitu nu hiji maca nu opat ngabandungan sakali sewang muter kitu. Cuma berang maca sanu ngabandunganana atuh. Imam maca surat, makmum maca Fatihah irawi pasalia pisan. Tanu matak dina salat berjamaah bandungan. Kumaha cenah da surat teh para ranjang cenah kitu geus ngapalkeun. Nu apal teh nu palak binas tah ngeusan cenah kitu. Nyakeun bae lah. Nya makmum bijak we ulah panjang teuing ulah ponok teuing tah kitu. Waratil Qur'ana tartila tah kitu. Tah jadi Lailatul Qadar lungsur dina bulan Ramadan itu patamisuha fil asri fil witri dina kondisi witir. Nu kadua iraha asril awahir 10 terakhir bulan Ramadan. Ayeuna kan ngitung ganjil genap hese sabab nu puasana aya dua rupa nu Sabtu jeung Ahad. Cik ayeuna ganjil genap kumaha mimitina
Dina hadis riwayat Ahmad mah kitunya hadisna ternyata dhaif tak kitulah. Jadi aya haleungheum cenah, teu aya hujan, teu aya panas, haleungheum we poe teh. Ayeuna hujan, turun moal. Moal da teu aya hujan eta kitu. Di Bogor turun hujan, di Arab caang, itu numan turun teh. Teu aya hadis atau Quran nu kaitan sareng masalah situasi alam semesta. Da eta mah hukum alam, maka Ramadan mah ningang di tiap-tiap mangsa gitu. Hasil ala wahir teh lamun kana usia kualitas tadi, umur umat Muhammad teh rata-rata 60 tahun. Lamun 20 tahun 60 itu dibagi tilu we 20 kapan 20 tahun pertama, 20 tahun kedua, 20 tahun katilu. Bulan sami 10 poe kahiji, 10 poe kedua, jadi 20 tah salikur ka ditu mah disebut Lailatul Qadar. Umur jalma geus 40 tahun ka luhur sebut umur Lailatul Qadar teh kitu. Kan 20 kahiji mah masa kanak-kanak tah budak arulinkeun bae tong digeuh-geuhkeun kadang-kadang ge budak atuh lamun kolot ulin eta mah kolot bebodakeun gitu. 20 tahun pertama itu masa kanak-kanak, 20 tahun kedua itu masa dewasa. Tah 40 tahun ka ditu mah Rasul ngaduana naon Robi Auzini Nabi Sulaiman itu 40 tahun wa balago arba'ina sanah 40 itu usia dewasa hidang cek kalapa mun melak kalapa itu 5 tahun geus buahan lamun 10 tahun teu buahan dikumahakeun tuar tak kitu aya kolot bebudakeun aya kolot loba mana nusuk pase budak teu kolot tah kudu nganteng gambar budak mah begal limus balas sing goreng mangih limus salamot sewang dijajarkeun kitu kolot mah geuwat biakeun bisi anu menta kapan kitu. Jadi kaitanana sareng usia lain kieu ente genjil genap ulah sare tunuh kan itu nanti atuh. Nah Matla'il fajri teh baju bijil fajar atau arti asalnya subuh, arti deket. Tapi arti jauh itu di surah Al-Jajalah tingali. Idza jujilatil ardu jiljalaha. Kala idabu siromapil numatak dina Al-Manar, tafsir Al-Manar ngahartian Matla'il fajri teh hatta yalqarabahu. Tepang sareng Allah Subhanahu wa taala. Tanu matak ayat kedua, ayat kahiji dijelaskan ku ayat kedua. Ayat kedua dijelaskan ayat katilu. Ayat katilu ku opat kena 5. Ta inti al-qadar mah itu di ayat kelima. Nu kadua wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Anjeun apa teu Lailatul Qadar? Itu ayat 12 ayat anu redaksina make wa ma adraka 10 nanyakeun tentang kiamah. Berarti berat pertanyaan teh seperti nu tilu deui digunakeun pikeun wa ma adraka ma aqobah. Terus anu kadua mah wa ma adraka ma tariq, katilu mah wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Aqobah ge berat jalan ka gunung taraha. Tapi saluhur-luhurna gunung lamun orang hanyat ka luhur pasti aya hanapeun dampa suku gitu. Tapi lamun ningali gunung pasti eungap. Tapi lamun hanyat ka luhur kudu make tenaga. Itu mempelajari Al-Qur'an gitu. Wah berat henteu. Berat teh pikiran. Di bahasa Inggris mah the map is territory. Lapangan beda jeung otak. Ibu kantos nuang kue nuang bolu rasana pahit. Duh bolu teh pahit. Nu pahit mah letah, bolu mah amis gitu. Cenah tiris, nu tiris mah urang lain cai gitu. keur mah tiris. Terus di manian beuki tiris.
Tiris teh ku pikiran lain ku cai mah teu nanaon. Tiris padahal can ngomong tirisnya ngadeg-degan teu. Biasa-biasa we kitu. Ya Allah abdi bade mandi sok sanajan tiris mudah-mudahan nyegerkeun kitu ngadu arek mandi teh atuh. Tiris jigana gering geus gering teh manyaan. Teu percaya cobaan we eta mah kitulah. Nah urang teraskeun Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Peuting Lailatul Qadar teh leuwih alus batan 1000 bulan. Sapeting dicaangan ku Al-Qur'an jauh lebih hade batan mopoek hirup 1000 bulan tapi mopoek. Sok boga tanah 5 hektar di kampung mending kene sabata di kota hargana teh kitu meureun mun dina tanah mah. Nah umur 1000 tahun itu mending umur sapeting dipandu ku Al-Quran daripada 1000 tahun mapoek gitu. Itu kualitas artinya boga ramutan sakarung tapi buru kabeh mending hiji nu balagar kitu. Sapeting dipandu ku Al-Quran leuwih alus batan 1000 bulan ge lain hartina jumlah. 1000 dina Al-Quran itu nuduhkeun loba alpasanah mimma ta'udun.